berkembang jadi pedoman, Sabab ayah doktrin pamimpin salah satu bidang faktor KTP rata-rata lalaki sok tahawun sombong. Di antara kesombongannya lalaki tidak mau tahu antara bijaksana di rumah tangga air pamimpin dia menjelaskan dosen Nabi panajainahu maka kami menyelamatkan Nuh waman ma'ahu juga majama anu dibawa ke Nabi fil fulki dina parahu waja'alnahum saterusna kami nyeun atawa dijieun eta Nuh jeung jalma-jalma nu dibawa ku Nuh selamat khalaifah generasi. Jadi khalaifah teh kata jama tina khalifah. Khalaifah teh kelanjutan, jadi khalifah itu benar regenerasi. Lain pamimpin. Kalimat khalifah maksudnya soal penciptaan. Lamun soal pamimpin mah ayana hadis bahasa teh kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati ra'in. Setiap salah seorang di antara maraneh kabeh masing-masing pribadi ra'in seorang pemimpin. Ra'in teh asal kata nama penggembala. Model ayat tukang meri ngagiring-giring ngon domba ra'in. Nah, jadi setiap jelema teh seperti jelema nu ngangon. Mas'ulun ge ku Allah bakal dipenta pertanggungjawaban tentang nu diamona ra'iyat ini. Eta bahasa ra'in teh diiem istilahna dipake kana kepemimpinan. Maksudna seorang pemimpin teh persis seperti anu ngangon. Ngangon beri, ngangon domba, ngangon muling. Ketika muling beri domba abus ka wilayah sejen, nu disalahkeun pasti ngangon, moal nyalahkeun beri. Itu. Nah, eta mah kakara setiap individu berarti dijelaskan banyak hadisnya teh. Hadisna teh kulukum ra'in ala nafsi ngangon diri sorangan, ahli ngangon kulawarga, auladi ngangon anak, kaduna jariyati ngangon tatangga. Tak eta mah kalimat ra'in berarti henteu buta dalam sosial. Maksudnya lain dina perkembangan komunitas atau etnis atau jenis, tapi bersifat amanat di Allah, doktrin di Allah sifatnya. Jadi khalifah mah lain, maka otomatis kepemimpinan tersebut mah lamun teu kawin yang mungkin terus sorangan we. Kawin, mimpin, majikan, anakan,
mungkin alus anak. Ketika jelema tersebut alus mungkin diangkat jadi RT, mimpinna teh leuwih loba. Leuwih alus jaga jadi RW, mimpinna leuwih loba deui. Nah, eta kakala kalimat berkaitan jeung kepemimpinan. Maka saur Nabi, setiap pemimpin bakal dipenta pertanggungjawaban tentang anu dipimpinna. Mun urang pamimpin di imah, nu dipimpinna teh pamajikan jeung anak, kita kurang lebih. Tah, urang teh bakal diinterogasi ku Allah. Dibawa ka mana tah? Pamajikan maneh teh, anak maneh teh, di parabana di mana, kamar berpenya terus. Urang bakal dihisab kabeh, di papatahan naon segala macam eta tentang kepemimpinan. Tangke setiap pengakuan urang begitu beres di sidang dipanggil anak pemajikan urang. Salaki maneh kieu segala macam. Bener teh? Mungkin ada coba majikan, bohong Gusti. Bisa wae bener Gusti. Bisa wae anak kayak gitu, bohong Gusti abdi bapak teh kieu. Bisa wae bener abdi saklina. Ya. Eta dina sisi keluarga. Can eta kete. Ya. Ditanya deui urang teh alasanana naon maneh berbuat semacam itu. Nah, ieu contoh we. Urang bakal nimbalan. Sadenge-dengena mungkin gitu. Mungkin abdi nyaho tina Quran kieu. Mungkin dia jangan mengerti. Abdi pernah maca hadis kieu. Mungkin abdi pernah ngadenge keterangan mungkin saha si anu. Abdi pernah riwatan kusa ku si anu dipanggil. Ia secara khusus terang hadis mah ketika si jalema diterangkeun ya. Da abdi mah apa ceuk agama ceuk urang kieu pikir didatangkeun Quran. Sanggup datangkeun Quran. Engke Quran pun bakal berbicara. Mata kurang sok Arab anu alam maca Quran. Waj'alhu li hujjatan. Gusti jieun Quran teh pembela abdi. Mungkin Quran teh beruntut Quran lain ngabela. Nah, eta berkaitan dengan tapi masalah khalifah mah lain harti tanpa kudu ngerti urang teh diciptakeun regenerasi berarti mawa misi. Mawa misi. Kahiji meureun di dalam regenerasi teh aya tanggung jawab nyaeta kehormatan Adam. Laqad karomna bani Adam. Kami nargetkeun nu ngaran inak incu Adam teh harus mukarrom. Urang sok nyebut al-mukarrom. Nasab kan? Ngadenge semua al-mukarrom kuduna teh. Salah sahijina doktrin ti Allah kemuliaan Adam itu harus terjaga, maka diberlakukan perkawinan. Kawin teh ngarah anak incu Adam teh ulah sarua jeung sato. Kemuliaan ketika menyalahi, ada keturunan Adam menyalahi tidak sesuai target, diberi sanksi. Harus dicatat, harus diberi sanksi. Tidak boleh jadi imam, tidak boleh jadi saksi, tidak boleh jadi hakim, tidak boleh jadi. Kenapa? Tidak memenuhi syarat dikatakan turunan Adam. Sebab
lebih dekat mirip satu. Nah, eta pengertian khalifah. Jadi artinya status Adam itu harus di atas semua makhluk lain pemimpin. Jadi pemimpin man tadi ketika berkaitan dengan amanah. Ya manusiawina lah, alami. Khalifah ya. Kita salah sahihna kalimat khalifah itu masih tetap. Ketika zaman tadi keluar tina status kemurnian Adam, maka tidak berhak manehana menjandang bagian dari khalifah tadi. Jadi kena dicatat status kurang mah lain gen. Status kurang mah tina perkawinan. Ya memang ayah. Oke lamun dimuat tengah hukum ini ayah. Gen teh lain ukuran status. Tapi status kurang mah perkawinan. Bangun jauh teh kayak ramai. Jadi kalimat khalifah jelas segregasi. Sila karena surat Hud. Misalnya apa cari dalam apa kan? Kalimat-kalimat kia ya, kurang perubahan. Walaqad arsalna laqami inni lakum nadhirun mubin. Nadhir teh peringatan merek nyaho ada perintah dan ada sanksi yang tadi disebut nadhir. Tapi harus mubin itu rata-rata bahasa saja nadhirun basyirun wa nadhirun. Jadi Rasul tapi jelas tugas nanti nadhir. Nadhir teh ada perintah, ada larangan. Ya. Lamun teu ditunggu aya sanksi disebut nadhir. Ya. Lamun basyiron, basyir atau basyiron, aya kalimat basyiron. Basyir artina teh memberikan harapan. Ketika marane ngagugu parentah, ngagugu panyarek, Allah memberikan harapan. Terus basyir nadhir. Aya basyiron wa nadhiron. Jadi Rasul teh sama sarua tiba. Oh aya beda nakala sarua. Maka ketika umat tengah gugup atau umat taat, posisi Nabi dan Rasul tidak diuntungkan, tidak diuntungkan. Aya umat teh apa yang nolak ke ariman Nabi Rasul terugi. Terus ngagaru kabeh jari ariman Rasul tidak untung. Itulah. Jadi ente siga urang mun iman sekian, bonus sekian sudah. Ya. Tetapi berlaku terus. Nepikeun ka ahli warisna sebut teh ajengan atau ustad. Ustad teh tidak diuntungkan ketika loba jamaahna. Yang terdirugikeun namun itu sabenerna aslina doktrin agama mah kitu lantaran kamari in ajriya illa Allah. Kalaupun si ustaz itu mengharapkan keuntungan pentawe ka Allah. Itu sarua misi nama la ta'budu illallah tauhid kepada Allah dengan dasar tadi sieun ku Allah. Jadi mutlak
aslina tauhid mah kudu sieun teh cukup wae. Bahkan sieun ku neraka ulah, sieun ku munkar nakir ge ulah. Ya. Dan memang kenyataan jelema teu pernah aya nu sieun ku munkar nakir. Walaupun ku nabi dipromosikeun, diiklankeun. Munkar nakir teh kieu lain. Ijroil. Memang terus sieun ku ijroil. Yang kenyataan memang ulun sieun di ku ijroil, tapi ku Covid masari bener. Dek munkar nakir edek malaikat malik di neraka dek Ijroil teu boga daya teu gampang. Mun Ijroil ge moal bisa nyambut nyawa lamun teu dicipta ku Allah. Sabaraha mah hadiah itu. Nah, mari kita kudu sieun. Ingat malaikat teh sujud ka Allah. Berarti termasuk munkar nakir. Termasuk Ijroil. Termasuk malaikat malik. Ya. Jadi wajar teu mun urang sieun da maranehanna nama ibadun mukramun layak sunallah wa yaqaluna mayyumarun. Itu prinsip teh. Malaikat mah hamba Allah yang khusus. Tidak terlibat goreng, tidak terlibat halus. Malaikat mah hanya tahu diperintah saya laksanakan sudah. Jadi perintah ku Allah nya tenang. Namun di dia ya, lalu ini jelema loba ngariung di dia. Berarti berapa satu orang dua malaikat. Masing-masing moal ngareret acan malaikat nu aya mang arek ieu moal ngareret acan malaikat nu aya mang arek. Cuek masing-masing. Tahu gimana tahu gitu, oke. Cuek masing-masing. Itu saudara. Sanajan terjadi sosial. Model maka ada yang ngobrol di luar itu. Malaikat masing-masing itu. Bedanya jeung setan sebaliknya selalu saja ikut campur, selalu nimbrung, selalu hayang nyaho pipilueun wae. Saha nu tanpa ada urusan. Nyelek-nyelek we hayang. Jadi malaikatna Allah perintah perkara ayat. Iya anu kurang oke tara jadi kaperhatian ya, tara aya kaperhatian dari pikiran deh, bahkan kurang sok dianggap sepele. Saur Allah ka Nuh. Wa huya ilan
kuring ngawahyuan kana layu ila muka ila kon aman moal aya deui anu iman tambahan kecuali geus hanya jumlah 40 pasang aya dawuhan Allah fala tabtais bima kanu yang ya Allah kana binu fala tabtais bima kanu yang no tong sok ngagogoreng ka jelema anu teu iman. Jadi ulah hantam mengalihkan goreng. Ya Allah, kami. Bisa gak paham tuh? Kaiji, kita jelas kanan. Kenapa? Ayat kalimat sangnena ana barikum lima ujibnya. Jadi nabi teh nyebut salah satu karakter disebut mujrimun. Kedua dina doa kamarin menceritakan tentang tiap-tiap yang mengadakan memang kalau di dieu teh ngabogaan makna cik ahli tafsir ketika jelema tersebut geus muncul ulang sunah bagus diak bengkat geus sudah pasrah bengkat ulang tong minggu-minggu deui di eta kadua ketika ulang berjuang kasih anu jangan berjuang kemudian si eta teh teu ngagugu ka urang teh malah mengambil jalan lain lah atau basak dua karep sorangan maka urang teh teu meunang ngabeja-beja si eta tersebut ka batu jadi dengan empat aja kita ngan di dieu mah dina hati mun ieu mah bersifat akademik cenah. Tapi mari kita bisa mengenal sebenarnya. Sebut teh kieu lah. Contoh mah kieu. Contoh ke negara urang lah negara. Baheula Soekarno ketika Soeharto itu tidak usah ngagoreng Soekarno gitu. Akhirnya Soeharto habis generasi yang itu tidak usah. Wah, baheula mah tegunan secara. Tapi catat itu sejarah jadi pedoman. Jadi pedoman bagaimana kumaha cara sekarang saya melihat pedoman yang sudah. Kasarna mah udah dipakai modal kampanye lah disebutnya. Udah digoreng terus. Udah dipakai modal kampanye. Sudah apa itu mah tidak iman lah betul. Ayo memang saya dia kuring lah ya dengan itu. Kau kata baik berisi bagus buku mulai mana sih ya? Itu kan dia orang. Maka syaur Allah teh wasna'il fulka. Ayo memang saya lah para pimpinan. Nah, maka disebut teh bi ayunina wa wahyina. Bi ayunina teh muncul urang mah dimanoran pertolongan di Allah tapi ayunnya artinya panon ayunun panon kata jama ayun dua maka aya urang seperti purrota ayun teh panon di ayunina wa wahdina maka artinya teh ku Allah itu di manoran jeung di papatahan mun terjemah nama Nabi Nuh nyieun kapalna teh di manoran di patahan
berdasarkan teknologi perkapalan begitulah. Nah, ieu pangeran mulai saya. Nyen kapal teh berdasarkan wahyu. Jadi moal aya jelema nyebutkeun saya menemukan teknik perkapalan. Ieu kabeh hindung kadinya gitu. Wala tu khatibni fil ladina dzalamu innahum muqran. Ayeuna mah maneh geus tong mengadukan lagi masalah tentang jelema nu teu iman, ku kuring geus diprogram rek diteuleumkeun. Jadi ieu pedoman urang, pedoman ini berdasarkan adat ieu. Lamun urang yakin Allah itu ada, jeung yakin Allah itu ilmu, maha ilmu. Lamun urang rek berbuat sesuatu, kudu yakin Allah itu membimbing. Urang mah yakin bahwa urang teh aya dina jalur sesuai jeung perintah Allah, tapi urang teu nyaho, kudu yakin Allah ngabimbing berdasarkan. Maka dina surat Sajin Muhammad maneh teh baheula can nyaho naon salat teh, maneh can nyaho naon kitab teh. Ayeuna sanggeus dibere wahyu jadi semua tahu. Begitu. Alamal insana malam ngajarkeun ngemon ka manusia anu can pernah nyaho malam ya'lam. Jadi Quran teh ngelmuan ka insan, si insan sebut anu can pernah nyaho tak ku ayana Quran bisa jadi nyaho. Tapi ku sabab jauh tina Quran rek nyaho mah. Nabi Nuh oge baheula bikin kapal teh dipencrong di manoran di pepatahan gitu lah kurang lebih. Jadi sumber ilmu. Maka terus berjalan sesuai program rencana. Nabi Nuh jeung pengikutna. Kalaupun aya isu-isu majarkeun kapal Nabi Nuh dijieun tina Jati di Jawa segala macam lah tong leureung eta tempo. Sebab ieu dunia baheula. Lain zaman ayeuna. Dunia baheula teh. Maka ketika Nabi Nuh jeung nu iman nyeun kapal maka dilaledek. Dilaledek. Teu komen. Teu nemalan. Da geus dititah ku Allah geus sama komen. Bukan itu mantap ejeuna karang teu komen. Ngan maranehna punya keyakinan. Punya keyakinan cek sawareh mah di antara maraneh ngarawong silih pepatahan, silih elingan, cek sawareh tafsir mah. Di antarana ngarawong teh kieu intas quru minna fa inna nas quru minkum kama tasqurun. Jadi menggambarkan silih elingan. Kamu si itu model hal yang serikeun keur nyeun parahu tadi daledek biar karep lah. Dan teu nyaho udah nyeun naon gitu. Dan teh apa? Aneh teh teh kieu da naonan. Jadi mah lain. Ya baru tengah gurun, kalaupun manehna bawa pikiran nyeun rakit, apakah nama aneh we aneh. Sesuatu yang aneh teu kabayang ku umat-umatna mah. Bahkan nu iman oge can paham ieu teh nu teh ieu naon gitu. Pokokna mah jieun kieu gitu. Ketika geus ngabentuk gede, beuki aneh deui. Da beuneunan jelema teh bawarota. Nu kieu pantasna ke di laut. Adanya dia di mana? Di darat nih. Beuki dilaledek. Jelema teh silih elingan, jadi bahasa gambaranna teh kudu silih elingan jeung papada mukmin ketika menang gemburan di luar lah sebut. Nah,
maka bahasa geus tong sarwana bae manehna ngaledek urang ke geus karasaeun mah ke suatu saat urang nu ngaledek manehna ayeuna can maksudna jadi silih ngelingan kan emosi terkuat gampang kasinggung segala macam nah ngagambarkeun yen di antara mukmin anu sarua itu kudu silih elingan ketika aya salah saurang menang musibah serangan keluar. Aya deui anu ku urang kudu dicatat. Anu harus jadi pedoman ya. Nabi Nuh teh anu teh iman teh justru istrina ku anjeun. Jeung salah saurang anak manusia. Kanan ngaran Cikal. Cikal teh ngaran teh Kanan. Kadua Sam, katilu Ham, kaopat Yafis. Ketika terjadi banjir, ya, maka Kanan mah teu ngilu naik kapal. Lantaran berumah sama ya kada teu iman ka bapana, dia termasuk iman. Tapi ada bapak anger ka anak sisi anak. Maka ketika terjadi banjir, ningali si budakna teh nya ngojay lah cuk urang angkeun-angkeun. Maka Nabi Nuh ngageroan ka anak. Wanada ketika timauzin kal jibal, ketika ombakna semakin besar, nepikeun ka gedena ombak teh saperti gunung. Urang mulai aya nih laut air ombak sagede gunung. Tapi kalimat gunung teh cek ahli sarah hadis, ketika kalimat jabal pangletik-letikna jabal anu sok dipake jabal teh tingali we jabal kubes. Jabal Nur berarti berenang mun di urang mah kurang leutik urang lamun teh mah disebut gunung leutik berarti pangletikna sagede pasir geulis. Ombakna teh sakitu. Nah, ya, tapi lamun ningali fakta sejarah loba ngan di antarana anu sohor anu kuat mah sejarah Krakatau. Ombak sakumaha jangkungna. Apa teh? Pantau kedapan pasti. Tah, ningali ombak itu berarti kabayangkeun sakumaha gadena bencana alam harita, maka Nabi Nuh ngageroan ka anakna ya bunaya irkab ma'ana. Itu sok dipakai contoh dina ilmu tajwid. Ketika ilmu tajwid dia sok dipakai contoh. Ya, aya naon? Hah? Bapak nya hareupan min. Dipakai terus tajwid. Ya bunayyarkab ma'ana dibacana teh kana mim la bu ya bunayyarkab ma'ana. Jadi ba diidghamkeun kana mim. Cek urang mah anak geus naik jeung bapa tong moal karep sorangan lah. Wala takun ma'al kafir, geus kondisi seperti kieu masih keneh maneh dipeunuh jeung urang kafir, geus tinggalkeun kafir ka urang ka bapa. Ya. Tapi mah cek bapa nane malan, cek anak nane malan. Sa'awi ila jabalin ya'sirun. Bapa naon bedana naik perahu jeung ka gunung, geus ambil ka gunung. Ambil kojai ka gunung sarua we bakal salamet. Gitu. Oke, anak.
masalah cerita bapana cerita Nuh kalau la asima yauma moal ayat selamat hari ini mah yang amrillah moal bisa menghindar tina takdir Allah illa man rohimah kecuali jama-jama anu menang rahmat. Ieu kalimat teh waktu harita teh kasus kiamat. Tadi ulama tak itu kiamat. Moal aya nu bisa menghindar salamat. Wa hala bainahumal maus fakana minal ketika manehana newalan gitu Nabi Nuh mengucapkan gitu otomatis harita kereh macam kalau ombak tihana akhirnya kapal karitu anak kapal itu fakana minal mabrofin kelem eta nya ieu kalimat jadi tina bencana jelema tina bencana kawangan itu la asima yauma min amrillah illa man rahimah itu poin nu kudu berhargana bencana alam ayeuna ge bencana alam mun tauhid covid ke bencana alam moal aya nu salamet kecuali anu dirahmatan ku Allah yakin menang rahmat salamet berarti menang rahmat. Bis jelas Allah nya ayuran. Ya. Jelas Allah nya mata urang salamat ge ngan nu jadi masalah urangna pikanya henteu. Da Allah nya Allah karep anjeun. Dek tanpa pandang bulu punya mandat kekuasaan teh kasah kumaha urangnya Allah pribadi. Ngan nu jadi masalah mah urang nak layak teu pikanya henteu. Ka problemna. Jadi dina segala bencana oge tetep anu nyalametkeun teh Allah nya. Nah, cara-carana mah metode Allah Maha Kuasa. Eta kudu jadi tauhid cek urang menjadi pegangan dalam segala hal musibah moal bisa selamat tamu geus ditargetkeun ku Allah. Kecuali dikanya. Beres disebutkan wakila ya adublahi maki wa isal kelai wakil dalmai wa qad amru wastawat ala judi wakila bukan likauna dolimin dia putusan Allah urang mah cai geus teu surut asa tina taneuh kana taneuh asa ka langit naik ka langit awak terus surut maka ketika surut si parahu teh yang ceneng di luhur gunung judi disebutna halal judi. Jadi ngakuran mah ala judi tapi kenyataan ayeuna mah loba pendapat aya gunung Ararat. Teuing apa tanya kan. Kan meureun Persi disebutna teh. Di gunung judi bawa penasaran areangan teh kita dari perintah ku Allah kudu neangan kapal tadi dia dari anu urang jadi pedoman teh wana dan nuhun roba faqala rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka haqqun wa anta ahkamul hakim. Sebelum dijadikeun bencana ketika Allah marentahkeun Yuntalahu maka Nabi Nuh kan bertanya bagaimana dengan keluarga saya kan itu ya maka Allah merintah bukan hanya keluarga termasuk satoge sapasang gitu. Jadi ketika Allah geus ngabejalan ka Nuh bakal begini rencana nate maka Allah Nabi Nuh nanya bagaimana keluar saya dina hati diselamatkan atau tidak begitu ya maka Allah teh ngajelaskeun keluarga maneh teh
dilatih semua yang iman. Asipun kakapan lain eta unggul termasuk satu-satu ge perlu generasi. Ketika nyebut ke satu harus berarti bener ieu teh saalam dunya. Sabab namun banjir nanti saalam dunya tidak perlu satu diselamatkan. Da aya teh pulau saja. Kan gitu bener. Oh Jawa pulau di Sumatera ge loba lah kege bisa ngaput teh perlu bakal jaga ngaput. Maka sekali tapi pasti ieu banjir teh sakabehnya. Malah tahu dah kurangnya. Cairnya sakitu tapi kenyataan ayeuna aya cair disimpan ku Allah ditutupan aya cair simpan. Dibekikeun cair. Maka lamun cair tersebut di dua kutub dicairkeun kabeh jadi rata kabeh diteuleum. Namun secara teori jadi mungkin wae baheula teh cair ku si cair di kutub teh. Jadi we pulau teh kabeh. Lantaran wa arsaku alal ma'a. Aras Allah itu di atas air. Maka aya pendapat sabarama dunya teh permukaan cair. Cairna disurutkan, dibekukan, disimpan di sisi maka tinggal di sana. Gitu ya. Jadi ketika Allah janji rek nyalametkeun anak kena keluargana, maka kanyataanana anakna maot diteuleum jeung pamajikanana. Tapi Nabi Nuh terkomen pamajikan maot. Beda pamajikan jeung anak. Tapi Nabi Nuh teh nyebut Nabi Nuh Rabbi innabni min ahli wa inna wa'dakal haqq. Gusti anjeun teh janji teh nyalametkeun ahli. Ada apa ahli? Bahasa ya ahli ke bahasa Arab. Sok lihat keluarga kan. Kurang diterjemahkan keluarga. Jadi ngadu Gusti anak abdi ke keluarga abdi. Sedangkan anjeun teh perjah janji. Janji anjeun itu hak. Bari anjeun teh ahkamul hakimin. Maha bijaksana di atas semua kebijaksanaan. Kamu hakimin teh hakim pang bijaksana. Nah, coba jawab ke Allah, jawab ke Allah. Ya Nuh innahu laisa min ahlika. Ya Nuh anak maneh teh lain kulawarga. Anak maneh lain keluarga maneh. Alasanana innahu amalun ghairu sholih. Lantaran anak maneh amanah teu saleh. Teu iman. Nah, jadi cek agama mah nu disebut keluarga teh sarua iman, sarua Islam. Lebih sempurna namun silaturahmi. Nah itu jadi patokan kajen anak kafir tidak bukan keluarga. Kajen pamajikan mata zaman perang Badar Abu Bakar neneangan anak anak perang diteteangan lek dibunuh non kafir. Anak lalu ngadongeng, anak pun apa bapak kakak ketika bapak orang datang, baricat orang tadi itu, bapak orang itu baricat, bapak orang udah dikerjakan ke kapan? Nah, lagi payah. Anak tapi tahu orang bisa begitu. Abdul Rahman, anak Abu Bakar Abdul Rahman, tapi takdirnya ke suatu saat masuk Islam. Untung harita cenah urang teu kapangih wah pae. Nah, tak jadi keluarga teh yang otomatis marebet kana hukum ketika pae lamun anak itu kafir tidak boleh dikasih warisan. Namun kafirna awewe urang teu kudu ngawalian.
ngajeun teuing lamun rek dosa rek zina rek maling rek judi rek maehan selama mun ngomongnya tetap kajeting batur soleh anu tapi lamun geus kafir bukan keluar eta asli hari urang copot patokannya mana kajeting kafir asal batur rek kan gitu urang mah loba nu bela wah simpati bela pati karo Ki Gerung kafir coba pikiran ya ini jadi ukuran keluarga teh maka simpuling pernah istilah Sunda dulu teh aya opat sapanjang sarua ada mahawa dulu kecuali geus kaluar tina identikna keadaman kehawaan sebut teh LGBT udah begitu kalau itu paehan da Allah gimana kabeh ulama rasulin kudu diamalkan mereka lainna adi pokoknya mah aya we berita LGBT paehan tanpa nah da Allah gimana di urang akan dibela coba ulang mikir ya urang pakai logika ayeuna urang normal alhamdulillah urang normal penyakit itu teh tepa bahkan ceuk sawareh mah patukeun baju we jeung itu bakal tepa penyakit ya lamun kitu tepa kan ukirna teh jadi kabeh yes andai-andai kabeh lamun jelema geus kitu kabeh anakan mah oh. Awe jeung awe, laki jeung laki anakan mah. Berarti hanya 100 tahun punah mulai jelema. Mending urang terbawa punah atau manehna heula keun paehan. Tadi kitu secara teori. Sama yang aing ruksak sama aing paeh maneh heula paehan. Lantaran geus teu layak disebut jelema. Nah, sakabeh anak Adam jelema dulur kabeh ge rek kafir rek sapanjang eta lamun aya terjadi perpecahan eta mah tentang beda pendapat beda kepentingan aya hukum perang begitu mah aya beda hukum walaupun perang tetap dulu aneh ya Israel salah sahiji bentuk nyatana ketika perang Ahzab di Madinah perang Ahzab penting perang mau Ahzab perang di Madinah jeung Madinah tapi pentingna urang Madinah awena ngalut nganteuran sin aya cenah kamu suh coba kata di Madinah kitu ada ajaibna masyarakat Madinah nepikeun ka aya salah saurang anu sebelum terjadi samangeh terjadi perang Gajah oge jelema teh pikeun kafir nepikeun ka asup Islam gara-gara kitu dendam kehodek nyerang Madinah belang perang aneh nanti masyarakat Madinah teh datang nganteuran kamu musuh cek Madinah kita sama orang kita sama turunan Adam perang silah tapi kita mau manusia tetap jalan eta tah hukum perang teh sabenerna mah aya dulur sarua Adam sa Adam sa Hawa dulur kemudian dulur nasab tah dulur nasab anak nini aki eta dulur nasab eta dulur teh di akhirat mah teu berlaku anu berlaku di akhirat mah sa iman sa Islam jeung silaturahmi mata di alam kubur ketika ditanya saha dulur maneh tong jawab si anu jawabna semua mukmin semua muslim dulur kuring dulur nu alus nama anu silaturahmi eta mah lebih istimewa
biasana lamun geus terjadi silaturahmi kadituna teh silik sapaatan. Mungkin wae dulu mungkin saya, tapi kan bisa jadi pasea. Pasea di akhirat mungkin ulang pasea. Tapi ketika terjadi silaturahmi pasea di akhirat tapi silih belaan disebutna silih sapaatan. Perlu silaturahmi. Silaturahmi anu ku Allah dipromosikeun, disyariatkeun, bahkan dipardukeun salat berjamaah. Ketika si imam mengucapkan assalamualaikum warahmatullah, rahmat Allah, semua rempah assalamualaikum berarti terjadi silaturahmi. Jelas. Tah eta kakara tinggal menyesuaikan di dalam masjid jeung fakta di lapangan. Tinggal eta mah sesuaikeun. Mun di masjid saling mengucapkan salam, di luar masjid para sehat atau saling salam. Tinggal. Maka kecil lucu di masjid. Assalamualaikum. Kan jelas kaki gitu. Assalamualaikum. Di luar carekan. Aneh. Kadang-kadang silih jailan, sekarang ya muslim teh paham. Maka salat itu harus dipelajari, bukan hanya dipraktekkan. Ya, jadi salat teh mencari rahmat Allah. Salah satu bentuk, lain bentuk hablum minasna ayat salat. Jadi Allah ketika jelema amanah teu soleh teu sesuai jeung agama teu sesuai maka nu kitu geus teriak disebut ahli. Nabi Nuh merasa salah awe bodoh keneh gitu. Jadi ketika aya merasa salah Nabi Nuh walaupun berdasarkan ketidaktahuan lah bodoh merasa maka cek Nabi Nuh ku Allah ditegur fala tas'alni ma laisa laka bihi ilmun. Dia negor Nuh maneh tong nanyakeun tong barang penta perkara anu maneh can nyaho. Iya fala tas'ali ma laisa laka bihi ilmun. Ya pada guru Allah maneh tong menta perkara anu maneh can nyaho apakah berhak atau tidak. Jadi lamun nyebarkeun apa aja ya kan Allah tegur. Kan poin eta nama. Kemudian Allah ini aiduka antakuna minal jahilin. Kuning teh Allah sama Allah karena namanya kuning sabenerna terjadi proses itu tadi kieu-kieu teh sabarna kudu paham eta cerita teh mangrupakeun papatah muncul urang mah sejarah kealaman teh kudu jadi papatah supaya maneh ulah jadi jelema bodoh. Ya, jelas. Kieu kesimpulan Nuh dari mulai maneh dakwah mulai diangkat Rasul terus dakwah terus tapi ketika peristiwa tenggelam anak maut majikan maut eta kabeh teh sejarah tapi tujuan kuring ngarah maneh pinter ulah jadi bodoh berarti harus dipelajari sejarah Nuh ku anjeun oge harus mempelajari sejarah sendiri komo ulah. Namun ayat sejen wal tarundur maqadabat ligot. Maneh kudu ngalenyepan naon geus kaalaman teh ngarah maneh boga pedoman jang masa kahari. Itu. Jadi ya.
Ini perlu sejarah. Mata ayeuna ya. Paham KBG, paham. Termasuk pendidikan kelas tinggi lah. Sebut we dina soal ilmu komunikasi. Naon ngaranna? Harapan bagaimana fakultas naon? Ya, diplomasi, politik dan sosial. Apa nukil? Sejarah itu sangat berguna. Maka carana supaya rakyat jelema bisa dibodohi, dimanipulasi sejarah. Allah merintah ngarah maneh pinter kudu paham sejarah, itu kesimpulan. Aya jelema anu mung eleh, sabab lamun jelema paham sejarah akan tahu diri, tahu jati dirinya, harus saya berbuat apa. Caranya supaya itu tidak terjadi manipulasi sejarah. Politik di dunia tak inti. Nah, tak. Urang kan teu nyaho, urang teu nyaho sejarah urang, teu nyaho sejarah Indonesia, teu nyaho sejarah Islam, teu nyaho perkembangan Islam. Bisa kumaha ukur ceuk beja. Bari nu ngabejana teh ngabohong kabeh. Ampura, ieu memang ada terus terang pek beja-beja terasa. Ustad anu sorok kampanye itu jelema belegum teu nyaho sejarah. Mata hatiku bener dia anu mah. Maneh deui dor daek masyaan itu Islam nya bisa dar parasnya naon dijebak ku sejarah. Nah, sejarah. Jeung moal aya sejarah anu hak na Quran kabeh. Ayeuna urang naon? Ieu teh nyaho ieu. Maka Nuh sadar, kemudian Nuh ngaduha Allahumma ini atau Robbi ini a'udzubika an as'alaka ma laisa li bihi ilmun wa ila tanfiri wa tarhami akun minal khasirin. Si tantayungan abdi ulah terlibat mempermasalahkan anu abdi teu nyaho. Urang osokan. Deuh riweuh padahal teh nyaho. Ulah abdi ulah terlibat mempermasalahkan anu abdi teu nyaho. Tang tayungan abdi ulah terlibat ku masalah anu abdi teu nyaho sakitu. Yeuna bieu. Ketika abdi terlibat wa ila ta'bili wa tarhamil akun minal khasirin. Namun abdi teu dihampura terus abdi teu dikanya geus hanya satu kali terlibat pun bakal jadi jelema. Ya jelas. Jangan melibatkan diri karena perkara naon ketika urang teu nyaho. Ieu poin pelajaran. Kamu urusan pemerintah segala macam, betulnya udah kamu komen. Milu cekcok, milu cekcok. Dah mau nggak gaji. Bukan, ayah komentarnya dibayar, Nah. Beres karena eta maka Allah merintah. Qila diperintah Allah. Ya Nuh ihbit. Ihbit. Ingat kalimat ihbitu ada sok perhatian dulu salah. Ya Allah merintah kana ihbit Nuh turun dina perahu. Ihbit. Turun dina perahu. Bisalamin minna wa barakah alaika wa ala umamin wa uman sama semua itu. Ya, jik turun di perahu disertai barokah di kulit.
Berarti ihbit itu pada ulang terima dijerut tidak gorok ihbit. Salah di hati yang Adam diusir. Banyak pelajaran insya Allah. Kamadar kuman sanu matiuhum summa yamasuhum mina azabin alim. Tapi ingat no, maneh cicing di dia akhirnya kesalamat tidak bencana teh, ku kami diberi kesempatan menikmati hidup. Tapi regenerasi generasi tersebut pasti harus saja mengalami cobaan. Selama hidup yamasuhum mina azab. Tetap selama hidup mah harus tersentuh dengan ujian. Jadi hidup mah ya beres, yang harapan iya masalah lagi, ya beres, ya harapan iya masalah lagi. Mau ayam beres, sepanjang sampai. Kemudian ditutup peta pembicaraan sampai di situ. Kemudian kan itu Allah tengah wahyu ke Nabi Muhammad. Kemudian Allah menjelaskan tilka tadi teh Muhammad tadi tentang cerita nu kan ulun nyaho min anba'il ghaib. Berita-berita gaib. Kan ulun nyaho peristiwa itu sejarah kuat tapi di wahyu terabongkar. Nuhiha ilaika. Kami nerangkeun ngawahyukeun tentang nu ka maneh ba kunta ta'lamuha. Maneh teh teu nyaho baheula malalakon ieu teh. Saur Allah kana Muhammad. Anta walaka maneh rek kaum maneh Quraisy. Ulun nyahoeun cerita nu min qabli hada sebelum turunna wahyu. Pasdir inna al-akibatan. Usaha begitu sing sabar. Maneh Muhammad menghadapi Quraisy nu ge baheula kitu. Dilawan, diledek, diejek gitu. Ya, jadi Allah mematahan Nabi Muhammad melalui cerita ini. Terus nu sorangan kudu membaca cerita sendiri sebagai pepatah. Kemudian disampaikan ke ulang cerita ini, berarti kudu jadi pepatah. Lain hiburan gitu lah, kata-kata itu lain hiburan. Kurang mau kan dianggap hiburan. Iya teh ayat contoh. Tadi ayat poin-poin ini tak harus hiburan. Sakit betul enggak? Diabarikan dengan bentuk doa mah ya, doa ya. Bismillahi majroha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Sok dibacana teh bismillahi majreha. Udah populer. Ieu teh perintah Allah wa qulna wa qala jeung ngucapkeun kieu ketika Nuh naik kana perahu. Allah ngadawuh ieu kabu pihak cik taik naik ka perahu kabeh bari ngucapkeun bismillahi majreha wa mursaha. Jadi ieu teh kan baheula mah can aya kapal terbang. Ya, kumaha can makanan kapal terbang pun ngalibatan laut. Maka sama ngucapkeunana bismillahi majreha wa mursaha. Gimana kayak itu kan?
ketika mancat karena kapal erek kapal laut erek kapal terbang ucapkeun bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Tuh naik bis zaman seperti nabi Nuh omah gede pun sami naik bis kumaha sami sami pokoknya mah naik bus memang aya kendaraan ya subhanalladzi sakhkhara hada wa ma kunna lahu muqrin wa inna ila rabbina lamun qalibun. Itu naik kendaraan darat. Jelas, naik kendaraan. Eta teh naik kendaraan darat dalam doa. Sabab kalimat nage subhana. Jadi subhana teh ta'ajub zikir mengingat. Lamun mutalima doa bismillahi majreha wa mursa urang kan diparentah ku Allah harus diawali dengan bismillah. Jadi cara makena teh bagi cat kana motor bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim subhanalladzi sakhkhara hada wa ma kunna lahu muqrinin. Itu sabab dek naik motor dek naik mobil pasti ngalabetan cai walaupun kakalen lah cai ada dek aja apa insyaallah tak ya Allah itu doa Nabi. Jadi setiap berangkat kemana saja di antaranya mulai dek biru kenyambang terselah dimulai pokoknya misalkan mereka kurang rata-rata eta mah subhanallah sakhkhara eta mah tasbihna. Jadi bismillah nama ieu atau ada numpang ari kedua teh mah bismillah sakitu we asal inget bahwa ieu teh syiar kan ya balik. soal Al-Quran biasa ngabela kurang kena kemahan terhadap Al-Quran. Nah. Jadi kieu nya. Lamun dina proyek, apa proyek? Seperti abdi udah ya, digambar, diprogram nyeun masjid gitu. Kan geus aya strukturna naon ngaranna programna gambar kieu sesuai. Kemudian dipraktekkeun di lapangan pasti loba perubahan. Bisa rubah bentukna, bisa rubah macetna, bisa rubah macam-macam, selalu ada perubahan. Moal aya proyek kemana ya pasti gitu. Tapi aya acuan pokok. Kayak gitu nya. Nah kemudian kita geus beres, ya bangunan teh digambar ulang. Tadi mah gambar dalam bentuk perencanaan, ya. Lamun ieu gambar hasil. Tah, ieu ge sarua dihitung lagi biaya segala macam nanti nu kieu teh. Kabeh dihitung lagi diaudit. Oke disinkronkeun antara dua eta teh. Gitu nya. Jelas tah. Tah. Naha perubahan ieu teh masih dalam koridor kan aya patokannya, aya batas kebijakan. Lamun da bangunna batas kebijakan naon aya toleransi lah. Ulah gede, kalau punah hanya sekian. Teu meunang teu, tapi kalau harus sekian kan gitu aya. Tah Quran ya gitu. Quran. Jadi Quran teh aya contohna kieu. Aya hukum. Ketika seseorang bulan puasa terlibat melakukan persetubuhan di siang hari. Kan mana? Maka ngadu kan Nabi Muhammad, abdi cilaka kieu. Maka ponis hukum nate harus puasa 2 bulan berturut-turut. Temenang dicicil. Kecuali terhalang ku alam. Suami istri dua anak dulu. Aduh, mesti. Kalau nggak gila banget.
ayeuna ya bulan Ramadan can sabulan abdi geus batal ngomong ke. Padahal can praktek kan. Ayeuna mah abdi mah ngomong ke. Ayeuna oge bulan Ramadan geus teu kuat lah. Eta di antara maka Nabi harus ngaluarkeun sedekah 30 kilo tersebut. Ya. Maka si fakir tersebut boro-boro jangan gitu. Tiap hari ge abdi can bubuk mani. Can cara ngalieukeun aja. Tiap hari ge abdi can bubuk. Jadi ketika hari batur mah bangun tidur teh masak. Hari abdi mah bangun tidur teh bingung ka mana neangan pasakeun. Maka abdi setiap hari teh teu boga kapastian apakah meunang dahar atawa teu tiap hari. Nabi temes. Akhirnya Nabi nyopot 2 karanjang korma. Ieu mah atuh bener. Kumaha bagi itu? Langsung dibagikeun da abdi nu lapar. Tatangga abdi teh kabeh salubeureuan abdi. Abdi teh bangsa sarana. Geus lah bawa ka bawa. Nah, jadi lamun aya dina salat, dina haji, dina puasa, loba kasalahan urang tapi di luar kemampuan itu bisa dihampura. Ya, di luar kemampuan sebab patokan urang teh la haula wala quwata illa billah. Walaupun urang geus nyaho geus apa tapi praktek teu becus teu mampu dihampura. Anu beratna urang nyaho urang mampu. Udah dengan harta harus benar-benar tobat gitu ya itu mampu. Nah jadi Quran teh engke teh dijontrotkeun. Cek Quran mah kieu berarti perencanaan program. Mungkin lalakon urang dijontrotkeun. Mungkin lalakon maneh kieu tah disinkronkeun gitu. Apakah ada unsur kesengajaan perubahan teh atau unsur ketidakmampuan atau unsur beleguh atau cilaka tadinya kebijakan Allah. Jadinya gitu. Kayak dipertimbangkan, lamun bisa tuh, ya mah unsur kesengajaan ulah kabeh teu mampu walaupun maneh teh jangan kurang kitu. Itu perkara jatuh maka. Tuh. Aya deui pertimbangan teh kieu. Pagawean urang teh dibela teu kufuran, misalkeun contohna ya. Aya 2 kalimat. Allah teh marentah aqimus sholat. Ya, ini contoh. Ngadegkeun sholat. Tapi aya kalimat fawailun lil musallin. Cilaka jelema anu salat. Aya deui parentah fasholli li rabbika wanhar. Fasholli kudu salat maneh, tapi teu make mungkin. Tapi na parentah aqimus sholat. Nah, dia teh kudu jadi contoh. Mun urang nyebutkeun aqimus sholat saperti urang cintai panggieunkeun ada bangunkeun bangunan. Urang sadiakeun sagala macamna euy bangun sebuah bangunan. Maka pasti nitahna ka saha? Ya bae sing we lamun urang teh nitah, euy urang teh nyieun imah, sagalana geus aya, jieun kumaha imah? Bentuknya seperti ini. Satu nitah ka saha? Ahlina. Tanya urang dalam sholat ahli tidak? Jelas kan? Urang geus nyaho teu tentang salat. Sebut teh syarat rukuna. Ampurannya seperti itulah. Urang ge minta nyeun balong panggelut pasti ke ahlina. Jadi Allah minta sholat itu kepada siapa? Satu, orang yang siap menerima perintahnya, mukmin. Maka dalam kitab-kitab saja mak disebut nate mukhalaf. Sok aja mukhalaf. Jadi mukhalaf itu orang yang sudah layak diberi beban tanggung jawab. Mukhalaf itu orang yang tahu.
Jelas ya? Berarti lamun hayang nyaho teh wajib niangan ilmu udah mungkin. Ketika jelema tersebut siap secara fisik, gede tenaga, berarti siap dititah. Bisa tuh nyaho tuh kan kudu niangan ilmu. Sabab walaupun bedas teu becus nanaon moal dititah. Geus bukti nyaho ngarti becus baru dititah. Jelasnya? Ketika geus prak gawe alus goreng, alus di buluhan lamun teu digoreng lamun goreng. Itulah salat. Jadi jelas lamun ceuk Allah wailul lil musholin lolobana jelema salawatan cilaka. Mungkin lain ahlinya. Teu nyaho ilmu pipilueun salat. Satu itu. Kedua, lamun urang dititah ngabangun imah usaha. Urang lain kan? Urang dititah ngabangun sholatnya milik siapa? Yes, ya? Jadi mana nu urang? Oh, maka teu bisa urang saya sudah sholat teu bisa kesimpulan. Saya hanya melaksanakan perintah sholat milik Allah. Tidak bisa dihitung, orang pernah salat 10 kali dan itu kok gak orang baik mana, orang kesian. Saya berani lima, saya pun tunggu waktu sudah bangun mana, jangan buka hiji dasar lima. Berarti kuli, bisa umur tak kurang teh kuli. Kayak diburuhan teh. Jadi ayat mukimus sholat, ayat musolat, tapi silakan. Maka salat dirinya teh loba makna. Yang kan kitu tah kete Quran teh nah urang teh hanya dipileueun gitu. Lain. Ieu harus dipelajari ngarah termasuk orang yang disuruh, termasuk orang anu bakal digaji lantaran ahli. Dia sama mudah-mudahan kayak hidayah. Kedua soal rumah tangga nih. Upaya mengenalkan keluarga Jakarta itu hukumnya kumaha? Kumaha? Upaya mengenalkan keluarga Jakarta aya di dieu gitu. Oh, ngan. Kumaha hukumna tah? Dosa teh. Hukum tanggung jawab sebut tadinya roin wa roiyati. Iya man, seorang kepala keluarga tersebut punya mandat penuh mendoktrin keluarga. Ya asal itu. Sebab ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Jadi, mun seorang suami kesana, cek si suami mana yang harus itu. Betul. Tapi ketika si istri tersebut tidak mau ikut, berarti durhaka. Durhaka terus karena menolak. Apapun alasannya, ketika seorang suami minta maneh kudu hidup, nabi kan itu ka istri nate perang kan maneh hidup dibawa perang. Gitu. Terus menolak. Itu dosa. Sedangkan seorang suami harus bijak oge. Maksudnya bijak teh kieu. Hirup urang itu lebih bermanfaat di mana? Contoh, maka ada bawa maknanya. Mang merasa lebih sebutlah gampang, lebih takwa di sini atau lebih takwa di sana? Nah gitu bolehnya. Lebih bermanfaat di sini atau lebih bermanfaat? Lamun mana lebih dirinya pilih. Nah itu pedomanannya. Nah, maka ayat disebut hukum hijrah. Nah, maka di mana agama istilah resep balik kalau istilah Nabi kayak pulang tua contohlah yang tak Mekah. Sebab lebih bermanfaat di Madinah. Nah jadi, lamun mang merasa lebih enak, lebih mampu di sini, lebih takwa di sini, mau tidak mau usul keluarga. Tapi tidak mau dengan hiji deui lah. Ya gitu kasarna.
Lamun teh mah lebih manfaat, lebih takwa di sana, ya di sana. Begitu dari sisi seorang suami harus bijaksana. Tapi lamun tina hukum tadi doktrin, aku mah urang lah. Kitu mah saresna mah. Nah, ayeuna ditingali karena tina sisi hablum minallahnya, ari hablum minallah mang tidak punya kuasa, tapi urusan Allah kan. Ieu mah hablum minallah antara mang jeung pamajikan kayak gitu benar. Kemarina. Lamun ditingali hablum minallah na tidak rugi. Maksudnya kieu mang rek di dieu anggar salat teh katakan. Rek bibi itu anggar salat, berarti tidak rugi kan? Tidak, bahkan mungkin halus lah terserah. Tapi sisi hablum minallah hubungan mang jeung bibi. Iya. Ya, entar jelema-jelema. Jelas kalau untung rugi mah ada cek si mukuring. Mang pasti ada ruginya ketika jauh. Bibi pasti ada ruginya. Nah, intinya bisa tidak menerima dan saling hampura sakitnya intinya. Lamun masing-masing mereka doang teu ridho, contohna kieu. Mang tetap teu ridho mun pamajikan teu ridho. Atawa pamajikan teu ridho, Bang, ini teu bakal pesarangan. Ya cilaka lah. Duana cilaka, tapi yang ulang tarima memang apa adanya karena memang masing-masing aya sifat manusia, sifat individu manusia karesep jeung kabetah. Nyaman. Siling ridoan nyaman. Ya, ayeuna Bang. Beda lah nepi ka mana ke cicing lembur sorangan jeung cicing lembur batur, ieu ceuk istilah manusiawi lah. Jelema teh aya kecintaan tengah ayeuna nya. Eta teh memang aya hal anu kurang perlu kita bahas seperti tentang penciptaan Adam. Urang jadi urang Sunda berarti dijieun teh di dieu di suku Sunda. Wajar mun cicingna betah di Sunda. Kemungkinan baikna di Sunda. Tapi aya pendapat da tafsir Quran wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaqarrah kullun fi kitabin. Aya jelema anu sigana betah di dieu padahal panjang lain di dieu eta pasti terbawa arus lah. Kayak panjang masalahnya. Ngan cek abdi iwati bisa silihan pula lah di dunia kalah mahal. Ese mereka dapat. Lamun usul salah atau sih itu salah mau angges-angges ngan cek abdi mah. Da geuning kitu gambaran nabi. Ke di akhirat. Tapi lamun urang geus jatuh kata maaf mau bisa cek cok di akhirat. Cek Allah kan di dunia geus silihan pula. Dia pasti ada di dieu. Insyaallah nu geus silihan pula mah moal pasti ada. Begitu aja, murid. Mudah-mudahan puasa urang mabrur. Amin. Termasuk jelema anu loba alusna lah bisa dipupus ka beka gorengan. Dan pasti goreng maya, tapi mudah-mudahan Allah bisa berkah ieu bulan. Amin. Akhir bulan Ramadan. Waalaikumsalam.